Sampurasun pamiarsa tepang di sareng simkuring dina acara Gentra Kahuripan hiji acara paguneman bagbagan karohanian dumasar iman karesten. Pamiarsa Gentra Kahuripan dina dagat ayeuna bade ngaguar patali sareng saksi kaasih. Gusti Yesus lungsur ka alam dunya kangge ngebrehkeun kaasihna. Mantena oge mintonkeun hirup anu pinuku kaasih. Piwulangna supados urang silih pika asih, asih kasasama sapertos asih ka diri sorangan. Leres-leres kahirupan sarang piwulangna anu kalintang endah, nyugemakeun, nengtremkeun. Pamirsa Gentra Kahuripan dinten ieu bade ngaguar langkung paos patali sarang kahirupan anu pinuh ku ka asih eta. Namung satacana urang sami-sami bade ngabandungan hiji tembang rohani anu bakal nyiapkeun manah sareng emutan urang kang lebet kana paguneman ieu sumangga nyanggakeun. Tak itu pamiarsa tembang rohani anu meka pidangkeun pamugi janten berkah kangge pamiarsa sadayana. Bakal ngaluluguan
Paguneman dengan ayeuna sapertos biasa narasumber urang nyata Pak Purnawan. Hatur nuhun Pak Pur, kangge kasayogianana. Sami-sami. Sareng kangge manah anu sakitu ageungna kangge ngadedel acara Gentra Kahuripan. Pak Pur urang ge kasumpingan wari-wari urang di antawisna ibu cucu. Ibu cucu haturan wilujeng tepang, wilujeng ngiring Paguneman. Sareng Bapak Yusuf. Pon kita ge Bapak Paulus sadayana wilujeng sumping wilujeng orang sami-sami magunemkeun hiji poko patali sareng saksi ka asih urang ngawitan atuh papurnya mangga mangga rupina kapungkur dina kahirupan Gusti Yesus di Palestina teh mohon mintonkeun pisan kupinuh ku ka asihna rupina kitu nya Pak. Leres pisan sapertos dina pangjajap tadi disanggemkeun yen mantena lungsur ka alam dunya ieu kangge ngebrehkeun kasih. Kumargi urang terang numutkeun kasaksian kitab suci yen Gusti Rama nyaeta asih. Janten nu upami urang namut bahasa Arab ieu hakikat Gusti Allah nyaeta asih. Janten Gusti Yesus lungsur ka alam rame kangge mintonkeun kasih. Kahirupanana, piwulangna, pada segala rupi pada melanana, nyata di pemikiran bahasa dengan motivasina kasih. Coba kira orang tinggal di nepangan di Kagusti, salah sawios di antawisna, anu diserat di Injil Yohanes. Injil Yohanes pasalna anu kahiji, pasal anu kahiji, coba pangaoskin gara ayat 14. Iye unggalna teh mohon panganika teh teras mijalma janten manusia hirup di kalangan urang jembar kurnia jeung saestu sipatna tur mulia kayanana sarta kamulianana teh tembong ka urang kamuliaan tinu jadi rama ka putra tunggal. Tah kitu sanes janten disanggemkeun pangandika ieu atos dina waktos mijalma kangge mintonkeun ka asihna saurna aya jembar ku kurnia jeung saestuna sipatna tur mulia kaayaanana. Janten upami kangge terjemahan sanes disanggemkeun pinuh ku ka asih sih kurnia. Janten ieu mintonkeun ka urang memang anjeunna kagungan misi kangge mintonkeun kasih. Margi jalmi pinuh ku dosa parantos dikerlek ku dosa parantos panginten merjogi mentingkeun diri sorangan nonjolkeun diri telenges sarang sagala rupi perkawis anu musir ka diri. Janten jalmi saat tiasa disebatkeun oge tos leungit katengtreman kangge kahirupan sarang sasamina. Takumargi kitu Gusti Yesus lungsur ke alam dunia ieu kangge mintonkeun kasih. Malih mah nami anu diangge nyaeta Yesus hartosna juru salamat kangge nyalametkeun kaayaan jalmi anu tos pinuh ku dosa teh. Ya hartosna yen ka asih ditawiskeun ka unggal jalmi. Janten unggal jalmi anu kersa percanten ka mantena nampi ka asihna urang nampi kasalametan di lebet anjeuna. Leres-leres di ebrehkeun ku Gusti Yesus Kristus sanes mung mangrupi piwulang tapi oge dilarapkeun dina kahirupan sadi dinten kumaha kitu anjeuna miharep oge murid-muridna oge silih pika asih. Saperti tadi anu didugikeun dina pangjajap. Janten anjeuna mika hoyong ngawujudkeun hiji komunitas jalmi nu percanten teh jalmi-jalmi anu mintonkeun kaasih janten saksi-saksi kaasih tadi nu disanggemkeun dina silih pika asih gitu ya silih pika asih dina pangjajap tadi janten saksi-saksi Gusti muhun ngabuktoskeun yen urang parantos nampi Gusti kaasih Gusti urang oge teras neraskeun deui ieu kaasih ka jalmi anu sanes ya janten saksi-saksi kaasih. Muhun Pa bade tumaros kan Gusti Yesus ke kantos bendu kan di waktu di Bait Allah nggih ka anu ari calan di
awet-awet gitunya di berak bari. Ternyata dugi kang ada mal pecut, kang yang mecutan sasatuan usir, ya. Usir gitu tah. Kumaha tah sareng patali sareng eta, Pak. Mohon. Patrosan saya ya. Salosna kajantenan eta dilaporkeun leres-leres dina kitab Injil di antawisna dina Injil Yohanes. Oge, cobi urang tinggal geura. Dina Injil Yohanes pasalna anu kadua urang tiasa tinggal hal anu di nembe di carioskeun. Tah, di ngawitan ayat 13 disanggemkeun di dieu dina ayat 13. Cobi-cobi pangaoskeun geura ayat 13 sareng ayat 14 na. Hari raya Paskah geus deukeut. Kusabab eta Yesus angkat ka Yerusalem. Barang lebet ka Bait Allah, nyampak di jero loba jelema keur daragang sapi, domba, jeung manuk japati. Tukang nalukeurkeun duit oge loba keur dariuk nyalang hareup mejana. Terus seug anjeunna ngadamel pecut kurara tuluy dianggo ngabuburak satona ti jero Bait Allah. Sapi jeung domba disarabetan, meja-meja tukang nalukeurkeun duit dibalik-balikeun, duit na mancaura. Mohon. Tah jeung sadayana. Yeuh, pintonan. Pintonan. Nah, samodel bertolak belakang sareng kasih kitu saleresna. Sanes kitu, ieu saleresna ieu oge ngabuktoskeun yen Gusti Yesus Kristus kagungan kaasih ka Gusti Rama kumargi disanggepkeun dina ayat anu ka 17 na. Cobi tinggal ke ayat ka 17 na. Ras murid-murid aringetkeun kana ayat kitab suci anu kieu. Hate abdi nun Allah asa ngentab. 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 Bawa ningku dedeh ka gedong aman. Nah, ieu eta ieu salasna atos diserat ratusan tahun sate acena dina Jabur. Ieu dicumponan ku kahirupan Gusti Yesus Kristus kahiji anjeunna kagungan manah nyaah asih ka Gusti Rama kaduana asih ka jalmi-jalmi anu milari kayaktian kumargi waktu sarita Bait Allah kangge ibadah ka Gusti sanes aya hiji tempat di Bait Allah nyaeta anu janten pangpayuna pangluarna bagian pangluarna ieu sakedahna disayagikeun khusus kangge jalmi-jalmi anu teu acan percanten ka Gusti supados tiasa hadir dina waktu hadir tiasa ngadangu pangandika Gusti ngadangu pangandika Gusti tiasa panginten anjeunna kagungan pangdorong kangge iman ka Gusti nampi kasalametan kumagi iman ka Gusti Yesus Kristus. Tapi waktu sarita tempat eta tos disalahgunakeun. Nya eta diangge ku anu ari calan. Icalanana ge sanes icalan sapertos pasar malam sagala rupi aya. Ieu seseueurna patali sareng hal-hal anu tulah patali sareng ibadah. Mung ieu aya rekayasa kangge kepentingan pribadi-pribadi para imam panginten anu tos korupsi waktu sarita. Disewakeun eta teh tempat teh janten lapak-lapak pejaman kiwari mah. Panginten aya anu ngical japati, aya anu ngical domba. Penukaran duit gitu. Kumage penukaran artos kumargi panginten waktu sarita aya jalmi-jalmi anu tos linggihna di Mesir, di aya anu tos sedinggihna panginten di sababaraha nagara anu sanesna dina waktu sumping bade ibadah kumage Paskah dintenan anu mangrupi hiji katangtosan yen sataun tilu kali para pameget orang-orang Yahudi kedah angkat ke Yerusalem. Janten anu panginten ngadamalna di luar wilayah Palestina, artosna kan benten. Janten kumargi anjeunna kaungan mana bade ibadah ka Gusti, dilironkeun heula artosna. Digaleuhkeun panginten domba kangge seba ka Gusti. Malih mah panginten tiasa janten aya jami anu kagungan nasar tangke Paskah payun abdi bade seba. Janten anjeunna panginten miara tah domba teh di lemburna dituntun tebih-tebih panginten sadidinten mapah ka Bait Allah. Tiasa janten oge langkung tiasa dinten terus dugi ka Bait Allah diwagel sebenarnya ku para imam teh. Wah ieu mah cacat cenah teu nyumponan katangtosan piraku di canak di kalemburna diical di dinya weh diical di dinya tu kumaha kitos nasar teh bade seba nyarios atuh
di mana ayeuna abdi kaungan nasar ieu kana dicumpulan di ayeuna sok cenah agaleuh we di dieu. Iya. Leuh di jantan di rekayasa jantan kepriyogian anu ieu diwagel piwarang agaleuh anu sanesna di tempat eta pangeta anu ari calan nyewa tempat kage kepriyogian para imam oge tak kumargi motivasi anu teu leres. Gusti Yesus leres-leres asih ka Gusti ka Gusti Rama, asih ka sasami supados anu ibadah henteu diganggu, henteu direcok ku kepentingan ekonomi. Kumargi kitu eta tempat dibuburak ku Gusti Yesus Kristus supados diuihkeun deui karena fungsi anu saleresna. Gitu jantan ieu sanes ngambek pedah kasinggung aya 2 rupi jalmi ngambek upami kasinggung mereka pentingan pribadi eta kalebet dosa tapi upami aya jalmi anu lepat diantep hartosna urang teu tanggal waler demi kasih oge tapi upami jalmi anu lepat ditegor diseseulan kurang eta ambek anu positif supados jalmi kasih kalebet kasih supados jalmi eta sadar kumaha upami teu diseseulan panginten teu sadar yen eta lepat jadi ieu ge kalebet kasih ngambek anu sabetos kitu kinten-kinten gitu. Mohon Pak, nah henteu aya kacaritakeun Pak yen mantenna ngawidian murid-muridna nganggo kekerasan waktos harita gitu. Sumuhun. Nah henteu aya sama sekali gitu tak informasi patah serang etar kue zaman kiwari mas agar rupinya cenah dicabok balas ku cabok gitu najong balas ku najong gitu malenong balik balenong deui gitu laras iya patarasan saya oge kangnya diemut ku kurang salami Gusti Yesus di Palestina salami mantena ngawulang salami mantena mintonkeun kahirupan laras-laras piconteun anu endah tiasa janten malih mah aya hiji rencang anu nyindekeun kahirupan Gusti Yesus Kristus nuju anjeuna percanten ka Gusti Yesus Kristus nuju seueur wargi-wargina anu naros kunaon cenah maneh janten ngiring Gusti Gusti Yesus jeung sajabina anjeuna kaungan pangwaler anu endah. Anjeuna parantos nalungtik saurna teh nabi-nabi anu sakaterang anjeuna tangtos henteu sadaya nabi-nabi. Saurna Gusti Yesus hiji-hijina nabi, saurna hiji-hijina badaga Gusti anu henteu kungsi maehan, henteu perang, leres-leres pinuh ku kaasih. Tayeuh anu naji mantenna kumargi numutkeun kasaksian Injil anu dina kitab suci urang aya opat Injil sanes teu aya hiji piwulang Gusti Yesus Kristus anu ngajurungkeun murid-muridna supados ngangge kekerasan dina mayunan sagala rupi masalah. Kumaha jaman kiwari pangeutan jami gamping ka gampil kasinggung komode upami anjeuna kaungan dedeg pangadeg ageung ngaraos nguntup ieu kangge pangeutan nunggul atanapi nampiling jeung sajabina ieu anu atos lumrah umum. Tapi Gusti Yesus henteu pernah ngawulang sartos kitu. Malih mah dina hiji waktos cobi urang tinggal dina Injil Matius anu ka pasal anu ka 26. Dina waktos eta kajantenan nana nyaeta di Taman Getsemani. Waktos harita Gusti Yesus ngawitan mayunan kaayaan anu leres-leres sesah kumargi salah sawios murid-muridna ngahiana nyaeta Yudas teh. Gusti Yesus diical kumargi ku kangewa ti para imam ti pamingpin-pamingpin Yahudi. Gusti Yesus bade ditewak bade tangtos kumargi dihalang-halang supados anjeuna henteu neraskeun pangaruhna ku piwulang-piwulangna. Lalajeng di Taman Getsemani dina pasal anu ka 26 ieu Gusti Yesus parantos di tepangan, di sumpingan, di ku jalmi-jalmi, ku ratusan jalmi kalebet aya hansip-hansip Bait Allah tiasa sebatkeun kitu sareng serdadu-serdadu Roma anu ngiring bade newak Gusti Yesus Kristus. Salajengna aya oge diantawis muridna anu bade ngabela. Cobi urang awas gerak. Ngawi tiasa awas dina ngawitan ayat 50 we, ngawitan ayat 50. Pangawas ge. Yep. Wal
Yesus ngawaler gerak pek eta pakar panteh lampahkeun ki sanak. Mohon. Rob anjeuna di dironom terus ditangkep, dicarek pageuh pisan. Tinu ngariring ka anjeuna aya nu nyabut pedang. Dikadekeun ka hiji jelema bujangna Imam Agung. Rampung ceulina. Tapi saur Yesus, asupkeun eta pedang sarangkaan deui sabab anu ngagunakeun pedang paehna ku pedang deui. Terus dikira kami ieu bisa nyambat karama kami menta bala di sawarga leuwih ti 12 pasukan. Tapi lamun kitu kumaha rek laksana ucapan kita bersuci yen kudu kieu jadina. Tah kitu hatur nuhun. Gusti Yesus Kristus henteu ngalawan dina waktos di tewak. Sanes anjeuna teu walakaya. Tapi anjeuna kedah nyumponan janji Gusti yen anjeuna kedah rela pupus dina kaya di palang kangge nalangan urang disanggemkeun dina ayat 54-na. Sanes anjeuna henteu mampu, tapi saurna supados laksana ucap kitab suci. Malihma diantawis muridna anu ngangge pedang. Diwagel ku anjeuna ulah cenah. Sarangkaan deui eta pedang teh jalmi nu ngangge pedang bakal tiwas nage ku pedang. Panginten jalmi anu sok gampil ngangge peureupna buah-buah engke ditunggul ku batur kitu jeung satrasna janten Gusti Yesus Kristus leres-leres henteu meryogikeun kekerasan. Muridna anu bade ngabela ku kekerasan oge diwagel ku anjeuna kumagi upami priyogi anjeuna tiasa nyumpingkeun 12 batalion tentara malaikat. Yeah. Tapi Gusti Yesus henteu ngangge kekerasan eta kumaha kahirupan anak kangge nyumponan. Yeah. Tapi Gusti. Tapi upami urang ninggal dina mangsa persiapan eta Gusti Yesus kantos nyarios ka murid-murid dapat tali sareng pedang cukup saurna sakit oge. Eta nyondong bagian anu nyabit-nyabit petulis. Maksana kumaha eta? Maksad didinya umumna upami bade angkat ngalayanan kaungan bekal-bekal. Jantan ieu kangge bebekelan tapi sanes kangge kekerasan. Nah, kumagi kangge kekerasan di dieu disanggemkeun eces pisan anu ngangge pedang. Bakal binasa ku pedang. Binasa ku pedang. Jadi sanes atos tengah wenangkeun kekerasan ya ieu tetanya. Leres malih mah ngawagel kekerasan. Kinten-kinten kitu. Iya. Hatur nuhun Pak Pur kangge pedaranana. Ieu hiji pedaran anu munal pisan kangge urang sadayana yen memang Gusti Yesus mantena Gusti sareng juru selamat urang sadayana. Anu saya kahirupanana pangajaranana mintonkeun ka asih sangkan urang sadayana oge tiasa mintonkeun ka asih ka sasama manusia. Ka asih sanes hartosna henteu kantos ngamek, henteu kantos nyarekan, henteu kantos negur, tapi ka asih oge urang teh saninggal tina naon teh nu dipindamel ku Gusti Yesus tiasa samodel kitu tapi dasarna kangge menerkeun, kangge nuduhkeun, kangge supados jalmi-jalmi henteu lepat utamina kagungan ka asih karama sareng ka sasama. Leupina tiasa dicinakeun kitu Pak Pur. Leres. Iya. Pamirsa tah kitu pagunaman dengan ayeuna patali sareng saksi ka asih. Ya Gusti Yesus ngajarkeun ka urang sadayana kangge silih pika asih, urang oge salaku jalma-jalma anu percanten kamantena tiasa ngebrekeun ka asih ka sasama. Pamugi naon rupi hal anu dipedar dengan ayeuna janten berkah, janten pangdeudeul kahirupan urang-urang sadayana sangkan urang senantiasa mintonkeun ka asih ka sasama. Rupina waktos nantinya kapan palawargi upami nyonong patarosan atanapi hal-hal sanes anu patali sareng paguneman dengan ayeuna saya kintunkeun we ka alamat anu ditayangkeun dina layar kaca pamirsa sadayana. Sareng ulahila pamirsa, acara Gentra Kahuripan tiasa ditinggal, tiasa dilalajoanan ngalangkungan media YouTube dina internet. Pamugi pamirsa janten uninga. Urang pungkas we Pak Pur dina lebet doa, mangga urang sami-sami ngadoa.
Hatur ibu nuhunun gusti kange pangajaran dangat ayuna. Sangka nabi abdi sadayana janten jalma-jalma anu mintonkeun ka asih, janten saksi-saksi ka asih di tengah-tengah manusia anu kaicalan ka asih. Dilebet nami Gusti Yesus Kristus sim abdi nyangakeun pandasareng pangdoa. Amin. Amin. Hatur nuhun papur, hatur nuhun salawat. Kangge pangledeul Gusti ngaberkahan. Turhirup turut tumut kamantenan.